Assalamualaikum. Sebelum menyimak konten ini, mari kita dukung kanal dakwah ini agar berkembang dengan cara subscribe dan nyalakan loncengnya. Jazakumullah khairan kasiro. Ayat 188 sekarang 188. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laisa 'alaikum junahun an tabtaghu fadlan faiza apatu min arafati nya di mana aranjeun ninggalkeun Arafah ngabdi pangkurungoha aranjeun kudu zikir ka Allah, emut ka Allah, ku cara anu tos diajarkeun di mana teteh indal masyaril haram, di masyaril haram Muzdalifah ini singguring sana kabayang gitu lah, tengah halaman gitu lah, gitu apa aja mah harus biasa kasihnya gambar lah gitu. Oh, Nabi kita
ya. Ini meninggal jauh di dia dengan ayat. Wakuruhu rak aranjen dikir ka Allah teh dikir teh kama hadapu kumaha yen mantena Allah parantos matarin pituduh ka aranjen prak-prakanana nya naon teh ngadua kalebet kan dikir terus talbiyah tahmid tahlil itu nya nu na tafsir mah diwiangkeun kitu praktekna mah da tetep we kesan kabayan kewe kedana di di nama nasik kan di gitu, dipraktekkeun ya. Wa in kuntum in ya teh kawitna mah inna wa innahu inna inna teh satemana ngan ieu ditakhfif kitu di kamu nuju belajar bahasa Arab nya ieu panah dah aya disebut takhfif takhfif teh ngalengitkeun tasydid asalna inna ya ieu sanes in jika ya sanes tapi inna in takhfif takhfif teh ngalengitkeun tasydid tasydid syadah digentos ku sukun hartos nama tetap satemena jadi sanes lamun harus gitu di dieu mah jeung satemena mali ka dituna kuntum mali kuntum tapi ilmadi baheula aranjeun sancan Islam maksudna ka para sahabat kuntum min qablihi samemehna sancan Islam la minad dhalin teman pakai la ta ye buktosna eta teh inna bari teu na aya la lam muzah laqah ini bahasa bahasa Arab sekali kamu ya ari lam muzah laqah teh taukid muzah laqah teh ditebihkeun tina inna jadi double taukid ieu teh bantahan ti Allah inkariyah disebutna dan ilmu balagoh ieu pergi nah sebenarnya teh kanggo nuju belajar sindugi ka dieu masih dugi nuju belajar teu kada sadayana bapak ibu mah wawasan we ima pengenalan sebenarnya kan sanes pengenalan naon nya gitulah berita wae segala berita dunia dalam berita nah dunia dalam berita kabogor mah ya dunia dalam berita ari ayeuna naon sami taramatok TV kurma ayah zaman si kuring zaman yang bapak makan tenan ayah pisan ayah dunia dalam berita tabu salapan wangi apa dah emut tepun aki mutul aki uninga anjir mana nonton TV teh tabu salapan wangi sata cat kulem teh nontonnya tahala dunia dalam berita ayah pora dan pauna oh nyata mana oke, begini-gan itu. Anu kali itu nonton teplora dan fauna. Dunia dalam berita. Ta pelajaran balago bahasa Arab kamu ibu masih gak gitu lah. Dunia dalam berita. Jadi itu kada di YouTube pan dunia berita kan ini ada berita kan itu. Tuh ngabatin pun itu biasa. Gitu. Ini ngalangkung. Kan iya kamu nu belajar. Ya, oh ya, nah kedah dugi kadinya. Usahakeun kedah dugi kadinya. Ya, margi engke benten. Jadi engke teh benten karaosna. Nalika ngaos Quran teh antem leleb. Naonnya aya antem leleb teh bahasa urang mah. Fokus. Nancep kana karena mana orang teh berkesan Al-Qur'an teh keos ewos ya gitu lah ini ada bahasa Sundanya dah gitu oh ieu teh bantahan ti Allah bawa kita jadi oh nah eta aya double taukid nabat Allah ngabantah mandi naon anu tos maneh naon imaneh teh tos biasa
malah tos jadi adat. Ngawitana mah ibadah, tapi tos biasa kitu di zaman jahiliyah gitu. Ya, praktekkeun ibadah haji teh kitu. Ya. Kitu teh kumaha? Ari ibadah haji teh milah Ibrahim nabinya alaihissalam. Orang Quraisy eta teh penerus ngangkeun penerus milah Ibrahim. Nanging tos jadi turun temurun kumaha eta teh? Di karuhun teh kumaha? Ya, turun temurun. Ya, kaslapan ku ka musyrikan. Ya, eta si katauhidan nu diwujudkeun dina ibadah haji teh kaslapan ku ka musyrikan kekeh ka uningan. Ieu kana mah diaos tafsirna ieu teh yeunteun eces. Ada urang kasana mikirnya. Ya, teruskeun wae. Summa tuluy abidu sok aridit maksudna tinggalkeun eta Arafah teh min haitsu abadona sok bareng maksudna sawaktu atau sakira sawaktu min haitsu teh biasa dua ieu mah belajar bahasa Arab biasa dorob tempat biasa dorob makan kurang gabungkeun we di tempat jeung sawaktu jalma-jalma ninggalkeun eta Arafah maksudna teh ieu ditafsir diterangkeun yen ngaraos aya sabaraha kelompok di orang Quraisy aya tilu kalilah anu perasaan karena agama nanti kuat, ya agama Quraisy terukur kuat pisan. Ya. Namun sebenarnya nanti fanatik, enak, fanatik buta. Pokoknya mah wah, kayak gitu. Terbiasa dihulang, gitu. Terbiasa di komentar, terbiasa dikoreksi. Muncul arajena, kitu, eh, dina beragama. Oke, semangat dina peperangan. Disebutna humus. Ya dina tafsir ieu. Tah aranjeuna alim babarengan naon sasarengan? Sareng anu biasa-biasa. Jadi ngaraos leuwih leuwih punjul, leuwih khusyuk, leuwih hebat. Jadi teu layak naon? Cenah urang ngagabung anu biasa-biasa lah. Ya, tah kitu. Tah ku Allah dirobah. Sok aya nama kudu bareng bring abringan teh kan ditu mah kataya kasta da aya naon teu aya mah grup ustad ya ke ditu ngariu da acukna ge sami mana ustad mana sares ustad kitu sami tah kitu hikmahna teh haji. Wastagfirullah sok ayeuna mah maneh hampura tina kasalahan-kasalahan. Ya. Terutama ka musyrikan gitu. Innallaha ghafurur rahim. Temen satemena. Allah teh. Ya. Lautan hampura. Tur lautan deudeun asih. Ja'a hadza kal istidraki wal ihtirasi bahasa Arab ini fotokopian itu ya fotokopian ya ayat teh istidrak penjelasan susulan ti anu sabarantos kalau kabayun teh ngaya kabayun di pangker teh di pangker kabayun nanti kabayun anu-anu kamari teh kumaha teh? Yen haji teh teu kenging. Robas terus usuk terus jidal. Jadi terasanya kamari teh atas. Tah ditambihan deui. Ya ditambihan deui. Ya sebagai al-ihtiros. Ihtiros teh tina hars, ai hars teh satpam
haris satpam, penjaga, pelindung, tameng, itu lapis. Jadi pun ayahnya mah jadi ayah bodyguard, ayah di satpam, itu segala rupa lah kita. Iya mah haris mah penjaga di luar. Supaya naon haji teh leres-leres pan kamari wa atimul hajja wal umrata lillah. Jadi kedah lillah ikhlas. Tah. Dina ieu tafsir diuningakeun. Ya. Yen para sahabat anu profesina pedagang berjiwa dagang sarang memang linggihna di Mekah. Mun kitu linggih di ditu. Aranjeuna da kumaha jiwa dagang mah? Ya, memang berdagang we kitu. Nah, nanging saparantos ngadamu aya nu sada acara teh geuning. Ya, yen musim haji teh eta teh waktu-waktu anu terhormat nu kudu dihormat. Malihan kanu haji tekenging ropas usuk terutama jidal. Tah sedengkeun dina icalan icalan eta nu namina jidal. Jidal kenalnya pacental-central gitu. Anu icalan palai pangaosna teh punjul luhur pan kitu nu icalanna ari nu ngagaleun alaimira kitu sedekeun eta teh musim haji nya kitu recok wah recok tah teu kenging tah ya eta teh teu kenging dina musim haji pacental-central ya jidal tah bingung para sahabat teh kana langsung lah kana nu eta nawe asbabun nuzulna kitu gitu. Nuzul tina ieu ayat teh bingung. Jadi riwayat Bukhari sareng tina riwayat Abu Umamah teh diulingakeun peristiwa teh kitu. Kumaha? Sedangkan abdi mah da jiwa dan dagang abis sadaya ya Rasulullah. Kitu. Tah dina hadis riwayat Bukhari kanat Ibnu Abbas Ukaz aya pasar Ukaz ari pasar Ukaz Ukaz aya kene aya na ieu mah kapungkur ieu ada aya namanya tatos kasih pak ieu tatos ka ieu tatos ka tingker ulekan aya pasar ulekan Ukaz ulekan ya aya tilu eta aya tilu pasar pasar Ukaz kapungkur ieu ya. Aya daerah Ukaz aya kene Ukaz nama tapi pasar mah geus teu aya. Jadi naon ya perumahan ya hotel. Aya deui pasar ya Mijannah. Namina ya mah. Pasar Ukaz, pasar Mijannah. Aya deui pasar ya Majaz. Eta teh aswaq. Ya, aswaq pasar aswak pasar-pasar. Ari aswak mah pasar serba ada mun di urang mah mall. Suralayan. Ya. Pasar serba. Jadi pasar induk, pasar induk pasar anu ieulah rame gitu. Ya. Eta teh di zaman jahiliyah. Pata asamu taya kawitan jahiliyah kan babat Islam. Pata asamu an yattajiru fil musim. Jadi aranjeuna ngaraos dosa para sahabat ku iman-imana kumaha abdi teh tukang dagang terus musim haji abdi calan dosa ya. Lajeng aranjeuna pasaalu Rasulullah tumaros Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeunaan hal eta panazalatil ayat maka lungsur ieu ayat jadi kumaha ayat teh laisa
Laisa teh henteu. Laisal junahu kitu kawitna mah. Laisal junahu alaikum kitu kawitna. Ngan alaikum dikapayunkeun. Ieu teh leuwih ikhtisos. Aranjeun anu ngarasa dosa dipayunkeun nya. Anu ngarasa dosa wireh profesina tukang icalan, jiwana, jiwa icalan. Ya. Tah praktekna di zaman harita di jalan sahabat, nalika musim haji teh awal-awalna sadacan tumaros tarutup sina. Jadi bumi musim haji teh sasi naon we? Kamari geun kamari? Syawal. Betul? Qodah. Dzulhijjah dugi ka kaping berapa? Nya pokoknya rengse haji gitu. Nah, itu disebut musim haji. Tah nalika musim haji nya aranjeuna teh ham-ham asa-asa dari salat. Da sieun dosa, ta'asamu sieun dosa. Margi sada acana ayat-ayat tadi teh tekenging jidal. Sedangkan nalika da icalan mah eta teh biasa pacental-central pahreng pahreng. Kana adu tawaran wah kumaha biasa mah ibunya. Bapak mah tanya biasa tara-tara. Tu kada da simpering sok parantoskeun ieu mah kada da nyimpang sagedik di pasar malihan kenging wartos di pun bojo. Ieu sok ngumpul ka pasar sok moli teh sok ngadongi. Aduh pak cenanya kita pun bojo gitu nyata ibu cenanya. Ibu-ibu meser tempe sana mah mau tempe enak kok asin kena lebih lah tempe dah biasanya sempurna mah tempe we nya dalam kape sana tempe gitu hari pun bojo mah taranawi sudah kok abis gitu kan awas ya hari nu icalan teh kan tenan nu icalana ibu-ibu atau nabi bapak atau sepuh katanya ini tidak pementena ini tidak dedegana benten ayah sekarang aku ke pasar teh ibu atau sepuh misalnya mau baskom ayah nanya baskom ibu minyo tuh nih baskomnya tina kaleng tina besi nya buka lu dicet aja nih dicet jaman kapungkur lain mah tos jarang baskom anu tina logam tapi dicet naon disebutna nya baskom we maksudnya gaya kapungkur da baskom ayeuna mah tina plastik saseueurna bahanna teh ieu mah baskom kapungkur katingali warnana teh rada gading koneng gading gerengseng namina duka tasim kuring mun terangannya gerengseng nu icalana tos sepuh ibu tos sepuh nanti Yosua 70 kaluhur langkung lah icalan pais lau dante aya nu noel atuh eta teh nu di langkung sing kuring sok di langkung we panginten dedeganana tidak menarik coba kumi sweet 17 mah duka tah nya nu icalana na kitu ieu sweet 17 banyak kitu nya dibalikeun 17 71 kan speak nya kantana nu ganteng mah nya ibu mah nu ganteng kumaha nu gangguan telinga teh nya kitu da sok aneh ka pasar teh dandan sateka kebek sok cukup mah sim kuring mah sok kitu nah ieu mah mah cita ka pasar dandan sateka kebek beli tepang sarang saha dan simburu timburuan ibu simkuring mah naon timburuan teh timburu teh naon galak timburu simkuring mah kitu bapak kumaha kedah wanci ya pamaget mah kedah langkung galak timburu ulah wios we nu kitu teh dayus kumaha acara ge nu kitu dayus naon dayus teh ah, wiosan we bade sareng saha we ge istrina nu kitu moal bet surga. Mana?
dilaporkan. Mau lebat surga tak bapak gitu. Jadi kena galak timburu, ya. Ibu, ya, istri, gerha, gerha bapak gitu. Bari ka pasar dan satak ketebak. Beli ka sajam eta di nah, di payeunan. Toilet. Sing kuring nembe terang ka pungkur waktu sadaya nikah. Aya nu ngagaleun toilet. Eta cenah pangalepetkeun toilet. Menawi teh toilet. Pangalepetkeun toilet kumaha? Sing kuring lomari anu kitu ibunya. Nah, ibu mau nengahnya, meja rias, aya cerminan itu. Ya, aya yeuhan aya naon teh? Laci dilebetan naon ibu? Oh, ibu apa? Karitu we. Oh, nu kitu, sobat, lain mana teh toilet? Lain toilet atuh, toilet. Ya. Sajaam tah bari ka pasar teh, tah bapak kedah galak timbul. Wajib. Ya. Tapi sanes hartosna non caludi non, kok menonggang dan terus welak anggo elap non dipakai kain sendiri elap pakai ke pasar sana segitu. Oke, hari ibu ke pengawasan, mau daster, tentu itu nyari untuk orang memang gak wae yang mau daster ibu, daster tenang sih, tahu daster lagi, tahu terus daster tenang. Oh, dia batik. Tas. Nah, jadi kan ada daster atau kemana? Ibu mah. Iya. Tos aranjena tuh maros lah sebenarnya. Terus di lungsur iya ayat. Tah di zaman Umar Ibnu Umar ayat tuh maros di samping itu. Ya, tah iya mah. Iya, ya, minta jiwa dagang teh, aduh abdi teh calan gitu. Ya. Kumaha tah? Nah, nu ditaroskeun ku aranjeun teh eta ge kantos ditaroskeun ka Rasulullah kitu saur Ibnu Umar. Ya. Terus Rasul teu ngawaler kitu Rasulullah mah pami ditaroskeun ngeunaan hukum gitu abdi dosa teu. Abi tulang icalan ya Rasulullah dosa itu upin musim haji abi icalan upin nyebat dosa berarti naon wahyu terbiasa nganggo terkengi atau nabi upin nyebat dosa upin urusan pahala sami terbiasa ku royu dosa atau nabi pahala boh etate langkung saya dari segi padilah teh keing pahala langkung hala maka eta teu kenging ku emutan kedah qot isubut kitu maksudna naon qot isubut teh kedah aya rengkol dalil saurupun guru mah sarus taman teu bukur goler hoe teu aya goler hoe na mah entong margi seueur nu ngadamel kias dikias-kiaskeun teu aya kias dina ibadah mah maksudna dina patulapatali sareng kaifiat ibadah dina arti syariatna netepkeun waktu netepkeun tempat netepkeun cara kitu syariatna ari waktu tempat cara kumaha pomi jenis barangna masanes masalah syariat contoh ari zakat fitrah hukumna kumaha wajib waktosna iraha harita dina waktosna geus ditetepkeun pan kitu ya tempatna di mana eta geus ditetepkeun di mana we aya kitu urang di yeukeun nanging tamis bahan tuangan anu dianggo zakatna tuangan sami teu sadunya henteu
Di Arab mah makanan pokona gandum, kadang korma, makanan pokona teh kismis. Tuh kan nyari kismis kumaha jadi makanan pokok. Da jaman harita mah sasah tuangan naon nu aya. Nuang kismis sapiring kumaha ibu. Lu pake kismis sana kumaha deh gila kan sans kismis urang bawa gitu. Lu kada sim kuring can terang. Kismis zaman Rasul. Tuh. Gitu. Ari kismis teh tina naon bahana? Anggur. Anggur anu di kering-kering. Lu kata nanti asa janten tuangan pokok lu kata pokok nama nyano ayal yang mendengar lu pokok nama nyano umumannya eta gandum. Nah gitu ta eta karena minyak kismis unggul. Tau salah. Nah sedangkan di urang mah ya, nasi sama. Terus di daerah NTT bukan pun sedih kan ayano sagu, ayano jagung. Nah, jagung Madura, mau di Madura, pamon gitu di NTT. Tipe yang ngusok kitab, belajar kitab, ajana beli Ustaz Aceng, yang rengset di Ustaz Aceng, terus ke Imarot, Imarot, lingkungan di situ di Koyim, di masjid, syukurin. Sok belajar kitab. Ya, terus pinter bahasa Sundana, oh ada terus Rami itu di SD soalnya teh, ya. Mumbara ke Jawa teh, jadi gak pinter, jadi itu ke Jawa, kali itu ke Garut, mau itu mau ke Bekasi, di Bekasi terus ke Ustaz Aceh, ya pinter, terus tuang sama teh, ngawitan ngajar sesah tuang, ya milarian jago, eh. Jagongna sareng jagong anu jagong manis sareng jagongna jagong anu tadi jagong anu lagi jagong kieu teh milayan tu jagong kol teu asup kol kitu ya nah jenengna lopok mah lima kumaha sia teh pok atas pesen atas pintar kitu acana di si jagong teh di kumaha terus kitu di anu jagong we tuang teh paling oke di itu mah cenah di NTT mah sarang sepan daun sanes daun gedang daun kates gedang eta teh rencang mah teh kitu mah rasa anjeun sakitu sampe kitu ya kitu cara mah teh terus anjeunna kaungan potret ningalikeun dapurna ibu da keluarga itu di kampung. Apa nate? Ya, pada malam nate, ya, tukang orang mana orang ada malam kayu teh, ada malam papan gitu di muntina kayu gelombang ada di, ya, dulu di senso gitu. Di itu mas ane senso, manggo pahat aralit, pahat jajar ke, pahat takolan, tak itu zaman bahula gitu zaman, bukan zaman bahula zaman. Dugi ke ayun, apa masih? Dugi ke ayun. Jadi teriye bisa nonter terbelah. Awal terus yang anuna datara dan memang aja nak itu. Ketinggalilah naon sebutan teh. Sanes ieu. Hah? Sabar kita kada jangan teh sabar budak teh gitu. Senyum weh gitu. Jadi memang naon prihatin. Ih prihatin bisa, anjeunna prihatin bisa. Jadi barada orang kali ayeuna nama mararanja, anjeunna mah prihatin. Pomi si kena saung teh biasa kan, mantun teh ayeuna mah paritua. Eta pomi sangu we gitu. Biasa anjeunna mah. Jagong ge biasa kita jagong. Ya ta cenah ieu daun gedang ah cenah dikieu. Anu lah. Seperti diurap mah diurap gitu dijikeun sareng jagung atau eta dicacagan dijikeun sareng jagung ari urang kitu parabna parab tu amana jadi parab aya mah cembur ka punggur di lembur aya nya dikitu teh dipastikeun teh ka hayam sanes kanggo tuangan hayam kitu kanggo parab hayam dikitu maksudna nya parab sapi Allah kitu nya salirana yang betulnya
warna kulitna hideung. Ya. Tapi waosna bodas. Teu aya di dieu mah barodas ieu. Bapa ge barodas. Anjeunna mah sapertos nya negro kitu. Tapi eta soca soca waosna bodas. Sakit kitu ka Allah. Ya, waosna teh bodas. Teras suan tenang ngaos Qur'ana, waduh. Ya. Tayi saksi. Imam mana rasulnya? Haos imam. Tapi sareng singkuriman. Singkuriman norbek, norbek. Ya kendor nyerebek. Enggak ada mau suara singkuring ngarebutan. Eta mun ngaos Qur'an teh, waos. Mun imaman sok teh imam. Upami masalah itu kias, nah kias teh eta mah sanes masalah syariat, ari masalah naon bahan nu dikang dianggo-kanggo. Nah, da urang teu aya kumaha. Allah teh netepkeun gandum teh. Wah, gawat kitu mah. Kumaha mun urang teteh tadi jagung. Nah, sing horeng Islam mah rahmatan lil alamin. Aya disebut kias. Jadi aya kias teh ngan teu tiasa masalah ibadah mah. Kias mah dina masalah duniawi nyangkut. Jadi sanes masalah hukumna tapi rak-rakanana di tempat masing-masing kumaha. Kumari tadi merata aturan mah kaosa dunia, oh dikiaskeun we. Gandum teh sebagai naon? Makanan pokok. Nah, makanan pokok berarti di urang. Kumaha? Ubah kekuangan ya teku artos mohon eta disebut naqimah seharga eta geus sanes sanes masalah ibadah eta ya, ogé ya seperti tadi we di ditu gandum di dieu ya sanajan mun zakat fitrah maksudna mohon zakat fitrah teh jadi jangan kana zakat fitrahnya geus lah teman-teman da ieu pertarosan masalah ibadah di zaman rasul gandum diurang beas gitu nya. Hartosna eta teh kias. Tah ayeuna kumaha mun nganggo artos gitu. Tah pada dasarna zakat fitrah teh nyaeta mohon pada pokona mah kitu. Ayeuna kieu diurang gampil teu ngarubah artos jadi beas. Upami susah, ya, iya masalah. Coba ayeuna. Ku artos dipasikeun gitu. Nek ngelawan artos gitu. Ya itu aya beas mah. Tah, mawi upami maratoskeun eta, maka hukumna sami sapertos ngagentos. Ngagentos teh gandum ku beas. Itu numutkeun keputusan nya dewas bahaya mah. Jadi kimah seharga beas tetep patokanna seharga bahan pokok. Teu tiasa ku artos. Sebab artos sulit. Aye kimah ari gandum satu naon? Satu naon? Sasok. Satu sok. Aye satu sok teh ditaker. Aye biasa ditaker. Tak ada matias, siapaan gitu? Aina iya artos tiasa ditaker. Jadi kena ditaker upaminya, upami mau artos Jakarta kena ditaker. Aina, cobi aina ibu, ada bapak, artos kencing lah kencing, tong lah tidak selesai ditaker di letter. Aiy, ada sesuatu sebagai letter? Letter. Tilu koma no. 8 liter mengisok ditambihan tilu sabar 4 liter upami dikilokeun kirang langkung 2,5 upami diperbandingkeun ayeuna artos kertas atuh teu naon anu barereum 1000an di kilo 2,5 kilo seberapa?
kuda kedah gitu aing atos mah. Da patokanna tadi. Tak. Kada dituang gitu artosna. Nah nu mawi kimah sanes ku artos hakikat mah sanilai beas tetep we sanilai makanan pokok margi benten. Kana benten. Ya, di hiji daerah anu harga beasna atau harga jagong. Main harga jagongnya. Ditu makan jagong. Ari sakilo sabaraha harga jagong ini tuh? Rp1.000 berarti mun 2 kilo setengah sabaraha 2.500 pasikeun artosna ka urang kanu tuang beas kumaha tah 2.500 sabaraha teu dugi teu prateske. Jadi upami bade anggo artos kimah sanilai tuangan pokok dininya di daerah. Tapi bumi jagong itu masalah itu salius. Jagong mah, ku jagong mah atau ku beas mah. Antaros ke naon tuangan pokona kurang NTT bade jakat pitra. Jadi itu sebelum har tuangan jagong bade dipasikan ke daerah kampung Bandung kan itu pasikan beas nah. Upami gitu ya. Aranjeuna teu dugi. Tak nama bi tetap iye jadi manjangnya dan yang kata sudah bagikan ke daerah sabudeun heula teh kitu di dia mah kitu kan urang kitu nya praktekna jol cangkeun ka mana engke benten da tuk madanil masakin ulah dugi ka aya nu miskin teh nya kata langsa. Ada yang mau saya biasa pada tabungan cina, malih artos nawe, ayat nama kan kitanya artos nulangkung periyogi etama emutan, etama emutan. Nanging upami tadi gampil terjantan masalah. Ali sembuh mah kita muka tangkap di keputusan dewan sebab mangka pukur mah, dari daerah kita terobis, dia kita mau bias, ini sudah mau bias. Beasnya, mak aku pakai artos gitu, terus saya beas, beas gitu. Iyalah, dipaparin ke kanu miskin, terus ayah beas mah kan gitu, nyapan biasa adi beas, buruk seminggu ibu, mohon, ya, terus saya beas gitu serius. Terus dia masalah jakat, karena kias, ya. Jadi wangsul kanu tadi tos ya mah jadi kana kiasnya itu kumaha hirup di sembuhin nah jadi kana kias dina masalah syariat itu rasul ati ati masalah pahala sareng dosa itu tadinya jadinya duit kan tengah waler ditaros teh rasul tengah waler cici nyalungsur ieu aya gitu tuh sembuhin membade komentar di segi tentang lah bade ngulas tapi komentar ngulas siga ulasan mah ya imam ngulas syukur. Janten rasul teu kumawantun. Rasul teu kumawantun masalah pahala sareng dosa. Salami anjeuna. Ya. Taca nampi penjelasan ti Allah. Ya longsor ayat laisa alaikum junah. Junah teh taya pamangan, maksudna pamangan di dieu mah dosa. Margi nu naroskeuna tak asamu ngarasa dosa. Kita anu periode di nyatakeunkeun anu kadua terakhir lah di waktosna nya eta summa abidu min haitsu abadun nas wastagfirullah innallaha ghafurur rahim maknana ya ya makna alaikum antubidu ma'an nasi min makanin wahidin. Jadi kedah sami entong benten benten ayah ini aku makanya praktek lain nah, masih saya nama tanya masalahnya
Jadi lungsur kamu Zalipah. Sami mana? Mas. Sami nya saya nu. Ka pukur mah teu di zaman jahiliyah tadi. Tadi teh yang menciumkan anjeun aya nu anu. Nah, kela kan sinanu itu kela kayak urang mah kela. Tos saya fokus. Mendang aja jadi alarm. Tos saya fokus. Nah, margi ngarasa leuwih tapakur. Eta power teh ngarasa leuwih onjoy di musijen. Ulah. Ya, tahqiqon penegasan lil musawat. Musawat teh naon? Kesamaan derajat. Jadi ku haji, ku perintah ti Allah ieu. Teu bener tah? Aranjeun boga rasa kitu. Sarwa wae di hareupeun kaula. Aranjeun teh hamba kaula. Watarkan litafakhur wa adamul imtiaz keistimewaan kes naon sebut teh kelebihan nu kadieu teh eta mah ujian aya nu calakan naon calakan teh cerdas aya nu baraho naon baraho teh sapatos singkuring baraho bapa ge saminya berjamaah kenyawius di payuran Allah mah sami nu penting kata naon takwa teh mana anu madep ngahambakeun diri ka Allah abdi teh jadi nuju jadi hamba Allah iraha salami hirup di alam dunia itu maksudna ibadah sakian menjalankan perintah lebihan anu dicegah. Sanes di neraka naon? Iman di neraka eta we ngagungkeun Allah tunduk patuh teh. Nah, wa dzalika min ahammi maqasididdin. Tah ieu persamaan derajat gitu, kedudukan di pangan Allah. Terus keistimewaan, kelebihan yang ada ujian, gitu. Untuk jadi kebanggaan, non bahasa Sunda dan kebanggaan. Kahisean, kebanggaan dengan bahasa Sunda, bahasa Sunda kata. Agul, gitu. Nama lebih agulnya gitu. Jadi kareus, kareus, kareus kunaon. Ku kehebatan, kehebatan diri maksudnya. Ya, sanes, hirul, pomi urang di pasihan cemerlang di naemur disebutnya calakan, pinter, gitu. Eta teh ujian. Nu apalan nak kiat, dugi ka, mun sigana 100 juz ge apa sih? Abi mati 20 juz ge harese, gitu. Ya. Sanjus we aduh ya. Ini mesti goreng gitu bapak mandala alhamdulillah gitu. Sampai katanya numawi ka nemiyam sanes untung sanes eta anu jadi patokan ya. Patokan takwa teh untung sanes eta aya gopur rahim teh nah sok tarobat aranjeun kitu saur Allah ka anu kareu itu tadi tobat minta ampunan. Satu mana Allah teh lautan pura. Terus rahim. Ya, Allah Maha Adil kasih ka urang sadaya. Dialah anu pokokna mah. Janten patali sarang haji. Singkuring tadi. Oh iya masih kene kan itu manas-manas kene nya, masih kene tapi kan itu nama patali sarang aparatus haji ya. Tetap dzikir ka Allah ku berbagai cara diajarkeun dina sadaya kaayaan nuju icara kada dzikir kitu maksudna nuju ngobrol ngariung dzikir maksudna nyepang eta sane tanya kitu dina rasul mah teu aya nu kitu nuju ngobrol berdzikir. Ima ngobrol, nah, panangan mah terus. Ayah lo kita tetap ayah di zaman Rasul mah.
maksudnya sih kuring temendakan hadisna yang eta teh kitu praktekna dzikir teh dawam teh daing teh terus-terusan teh nanti poan nya duka teh sing kuring mah an ieu macam mendakan dah hadis sahih yang di zaman rasul kitu yang sahabat weh nya ieu mah seueur ah mangga wae teh mah masing-masing pan hayang mangabartosan teh ngadugikeun harus ngadugikeun di zaman rasul mah sin kuring can mendakan keterangan mari eta masalah ibadah jadi eta masalah ibadah ah terus ah terusnya masalah zakat terusnya sekarang.